nanya euy barudak. Eueuh. Duh, manggih duit euy. Tapi ku diakalan, ah aek melongan lah batur si aya. Oh euy. Oh, heueuh boga akal aing euy. Mau batu. Tadi heula. Ieu teh kudu diakalan heula. Kuring teh posisi teh kudu labuh. Bawa duitna. Heueuh, anu teu kacieun batur. Anu tong curigaeun ek bunuh lah gitu. Oh, gitu. Bener lah ah. Oke. Itu carana teh yang benang teh. Weh, ayo Dede, keur naon, Dek? Keur popotoan, Mang. Oh, heuh, keur popotoan. Jeung saha sorangan? Sorangan. Oh, heeh. Oh, barudak dah. Sok atuh tuluykeun, Hah? Mang marek ulin heula nya. Heeh, sok keur popotoan. Ieu, hah? Aya duit euy. Cokot ah. An kamana duit? Wah, dibawa ku mang-mang tadi. Anas ku aing teh dicokot. Ah, kagok ayeuna mah. Uang peragakeun we. Ah, lumayan. Manggih duit 20.000. Ah, diuk heula kaguan eh. Lumayan manggih duit 20.000 jang meuli eta lah. Jang beli naon we ya, rokok meunang meureun. Jang beli dengan sangu ah. Teu boga dengan sangu di imah. Aduh, indung aing can masak meureun euy. Aing hayang seuri euy budak nu tadi badena si Dede euy bade keur neangan duit, duitnya dibawa ku uing. Ah, keun we lah, ke ge meureun bakal aya ka dieu. Eh, aya Dede. Keur naon, Mang? Ah, cicing we deh ngadagoan batur. Kumaha, Mang? Ari tadi Mang mau duit nu abi di ditu. Antum teu mawa da ukur pedah we tadi pas leumpang geuning mangi. Kumaneh pan tadi keur popotoan lin teu kapanggih, maka langsung ku uing dicokot langsung we balik. Yo, Mang, tadi teh kapanggih ku uing teh. Heeh, Ek terus diakalan, manggih duit ek diakalan. Ngan keboro dicokot ku emang. Oh, eta teh keur diakalan atuh tadi teh. Maneh teh nyebutna popotoan ka emang teh jadi Eh, kapan era tadi teh Mang abi teh. Oh, era. Matak diakalan ge nempoh lah batu tapi euweuh batur. Oh. Kaya emang tadi teh. Tadi teh caritana teh rek dikumaha eta teh ngakalanana pedah we lila gitu. Eh, ngakalanna teh lalabuhan tadi teh Mang. Oh, lalabuhan palingan aya batu tadi teh. Jadi maneh teh nuna batu heg labuh nyokot duit gitu. Heeh. Beunang nama duit ku Aya Mang, karun. Nyerina ku uing. Aya karunya maneh. Aduh, aing meureun rezeki uing berarti eta teh deh lamun kitu teh heuh. Heeh. Keun Mencik atuh menta saeutik mah. Heuh, keun ke Yang dibere duit teh tadi teh 20.000 heuh kabehna teh heuh ke uang bagi dua lah. Keun uing 18.000, maneh 1.000. Heuh, lumayan lah menang jajanan budak leutik gitu heuh. Heeh, keun siap. Nam ayeuna mah geura balik kadenge adan asar euy. Heeh, yuk siap. Urang gerek berjamaah ye teh euy. Can berjamaah pisan. Nam maneh ti heula keun uing paneuri engke. Aya apa tuh, Mang? Heuh, nam nam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, lumayan 18.000 jang babaturan aing 1.000.